Kitu tah heula. Nanaon ge pan urang teh kudu diajar ngaji. Mulai dewek diajar adan ini. Adan wae menang 12 lagam deh. Oh, banyak. Ih, percaya. Cik sok adan pertama kumaha? Adan pertama? Oh, adan Mesir. Mesir. Oh. Ayeuna isuk. Ayo lah tuh. Sok. Orang dia ieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anu kedua, adan Madinah. Kedua. Heeh, Madinah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salin Madinah ieu mah dan turugu. Kalima cing kalima. Kalima. Heeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asli Nanang Kosim ieu mah asli. Nanang Kosim. Adan Humaidi kumaha tah? Adan Istiqlal. Adan Istiqlal. Heeh. Embung hayang adan Al-Zaitun aing. Al-Zaitun. Nah, eta bener ya. Ah, embung hayang adan Al-Zaitun aing. Al-Zaitun sok Al-Zaitun. Oh, sok Al-Zaitun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh. Ya, kabur nanti mah. Ieu deuk nanya ke penonton ieu. Lamun adan Mang Cepot ciga Al-Zaitun deuk pada neungeulan mah. Ah, kabur aja. Aduh, ampun euy. Imam ku awewe deh. Ai dikeur dewek mah teu masalah imam ku awewe. Atoh we dek mah. Atohna apan imam teh awewe komo bujurna gede mah. Ah, jujur ya aing mah manusiawi. Da kai aing mah. Leuting viral basia. Sok pantes imam teh awewe. Allahu Akbar. Pan sujud. Dewek di tukang mamung. Alah, meuli gede. Hancur Islam teh hancur. Da mah khusyuk salat teh tuh. Heeh, aya di adan mah. Anu ieu terakhir lah aya deui loba keneh. 15, 15. Nu ka-16. Oh, 16 lah. 16. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah, anu ke-20. 20 nih. 20. 20. Heeh. Nu Anu padepokan ya. Oh, nu ka-20. Heeh. Aya abah-abah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napas lebih. Apan beak napas. Degeus kolot. Udah ngimaman dek mah. Oh, sabaraha lagam. Wah, ganti-ganti lagam ge. Lagam teh nya. Oh. Mimiti lagam na ieu. Sok ka hiji. Bismillahirrahmanirrahim. Anu kedua. Anu kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Anu katilu hijaj, coba hijaj. Hijaj katilu. Nu katilu. Nu katilu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nu kalima, nu kalima. Kalima. Nu kalima. Bismillahirrahmanirrahim. Tereh. 18, 18. Dewek mah Fatihah ge pakating ku hayang tereh leuwih-leuwih ti Al Zaitun. Dewek. Bismillahirrahmanirrahim. Geuleuh aing atuh dah. Aing ka bener-bener teuing atuh. Nya heuh. Taraweh 6 menit. Aduh, ampun. Oh, 27 rakaat 6 menit. Bisa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wow, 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 wow. Wah, wah. Pahala aing. Cik atuh euy mumul ibadah geus hese sekalian sih teh. Dirusuh-rusuh teuing. Tah kitu ka barudak ah. Heeh. Cing bener cing anca. Salat cing bener, bacaan cing bener, cing tartib, cing tartil keur naon. Dak cing apik meulih pesantren kade. Cik kitu. Oh, merukeun teh. Duh, ampun ya. Hah, aing mah euy. Ngomong wae, ngomong-ngomong nu nyawer eueuh. Teh gresok da urang mencepot baji dor balan ngaji jeung ngebodor di YouTube oge. Bantos sabrekna nya. Di like, dicomen. Sugan we atuh dimonet. Sugan we atuh jadi duit. Yeuh. Atuh meureun lamun beunghar teh meureun pasantren da meureun maju da meureun dahar kabeh moal. Cik atuh pangnyabrakeun pangnyabrakeun. Teh kitu. Nu, euy, heeh. Silik bejana sini siling dek nyandung deui. Heuh, ulah euy ah. Ulah. Bisi di ieu bisi di arit kebukaan maneh. Heeh. Itu di ditu ieu mah di Jayanti. Pan ala lalaki teh beuki beger. Oh, sakang. Wow, beuki ka awewe. Teh ganti we. Beureut nyeri hate nya pamajikan nu kolotna teh. Ku aing cenah sia tingali teu meunang dipapagahan mah diarit ku aing bogaanana. Bener we diarit we. Keur sare. Kurawok, kurawok laporan ke polisi. Ternyata nyaeta terbukti tersangka na nyaeta salakina. Pamajikanna diteken sok cenah ceuk ceuk polisi teh. Ku eceu nya, Henteu cenah Pak Polisi abdi mah henteu piraku da ka salaki. Wah, sok kueh deui. Da balik ku kumaha ceuk moal? Moal dihukum moal diolo ku polisi. Polisi teh ah pinter. Tungtuna mengaku. Muhun ku abdi Pak Polisi. Da abdi teh nyeri hate dipangbegerkeun wae. Keun. Masalahna ye ceuk. Nuhun tos nyangkeun. Ieu popotonganna ka mana? Masalahna deuk disambungkeun deui rek dijait. Kadar eta hirup jeung henteuna deui. Kumaha lo we geus diikhtiaran mah. Heueuh. Duka atuh Pak Polisi da abdi mah teu terang. Sok ceuk da balik ku kumaha? Ngajawab tutungna mah. Sok ceuk waler. Rumaos Pak Polisi, ku abdi teh digoreng. Nah, bet digoreng. Sumuhun cenah Pak Polisi, atahna we ngeunah komo asakna. Oh, tak nu beger wae. Alah arit ieu ceuk. Lamun datang waktu subuh manehna kalah ka gunung geus pupuh eta jalma jalma eta jalma teu puguh. Lamun datang waktu lohor manehna kalah ka molor geus puguh eta jalma jalma kitu jalma sakalor. Lamun datang waktu asar eta jalma kalah ka pasar geus puguh eta jalma jalma kitu jalma kasasar. Lamun datang waktu maghrib eta jalma kalah budak kidik geus puguh eta jalma jalma kitu baturna juring. Lamun datang waktu isya awakna loba karasa atuh henteu salat isya jalma eta lamun dosa.